Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijab. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Kepada Bapak Kalapas Ciamis, Pak Beni, ta'diman wa takriman ila akhinal kiram. Semoga Allah Ta'ala jaga lahir beserta batinnya. Semoga setiap dari tugasnya Allah meridhoinya, sehingga ridho inilah yang pada akhirnya membuat kita bisa melangkah jauh lebih baik atas izin dan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada seluruh para petugas Lapas Ciamis yang saya hormati, baru berkenalan dengan Pak Ipan dan Pak Cepi. Yang lainnya tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Margi teu acan kenalan, tapi sadaya nage baraya, sadaya nage baraya. Hadirin rahimakumullah, memuji dan bersyukur kepada Allah atas seluruh kenikmatan yang Allah hadirkan. Allah ini punya dua sifat yang perlu kita pahami dan kita ingatkan ke dalam hati. Satu, Allah itu memiliki sifat Al-Ghaffar. Naon cenah? Dua, Allah memiliki sifat Al-Ghafur. Al-Ghafur. Ada Ghafar, ada Ghafur. Mari sejenak kita mengenal siapa yang sejatinya perlu kita kenal. Pertama, Allah memiliki sifat Al-Ghafar. Dialah yang akan menghapus seluruh dosa hamba, sebanyak apapun dosa, sekalipun menjulang tinggi laksana tingginya gunung Uhud di Makkah sana, maka ampunannya seluas samudra. Karena tingginya gunung Uhud, apabila kita menghitungnya, jauh lebih luas dari samudra yang Allah ciptakan di bumi ini. Jadi ulah letih hate sakumaha gedena dosa bakal dihampura. Ngan catatanana nu dihampura teh jalma-jalma anu layak dinaon dihampura. Nu teu layak mah moal dihampura. Nu layak teh nomor kahiji nu ngarasa dirina boga dosa. Nu teu ngarasa boga dosa mah rek ditunda di lembaga pemasyarakatan, rek ditunda di pasantren, ditunda di mana wae nu ketat aturan. Lamun teu aya rasa yen dirina boga dosa, maka moal pernah bisa dibersihkeun. Maka aya barudak leutik anu lulumpatannya Bu di titah mandi ku indungna pas sore. Wah, indungna geus lumpat, dastarna geus disiksakeun. Teu sieun keneh wae ka anakna, balik heula indung teh mawa sapu ke panyepret. Teu sieun keneh wae. Kenapa? Karena dia tidak merasa kotor. Karena tidak merasa kotor, dia akan terus-terusan menghindar dari siapapun yang pada akhirnya akan membuatnya tidak nyaman, karena dia nyaman kotor. Ini yang paling berat ketika seseorang
ada di zona nyaman kekotoran. Maka ujian yang paling berat adalah saat tidak merasa diuji. Itu adalah ujian paling berat. Sebab tidak merasa diuji, maka dosanya akan semakin banyak karena dirinya tidak merasa sedang diuji. Yang kedua, Allah itu Al-Ghafur. Apa maknanya? Makna Al-Ghafur adalah Allah memiliki sifat menyembunyikan aib. Jadi setiap aib hamba Allah merahasiakan. Ketika ada satu yang muncul ke permukaan, itu adalah bentuk kasih sayang. Padahal di balik satu yang Allah buka ada jutaan aib yang kita sembunyikan. Bapak Ibu lamun terang dosa abdi, mual daek ngupingkeun abdi nyarios. Leres. Bapak Ibu lamun terang dosa Pak Cepi, geus moal hayang dikupingkeun. Bapak Ibu kami terang dosa Pak Beni, geus moal dibahagaan. Berarti yang hebat kita atau Allah? Allah yang hebat sampai merahasiakan setiap dosa hambanya. Coba Bapak Ibu sekalian, lamun teh ku Allah dosa teu ditutupan, di pengadilan agama bakal ngantri nu cerai. Betul? Lapas tidak akan aman karena tidak ada yang mau mengindahkan aturan. Sholat, juga mana sok sholat baik. Akhirnya apa? Aib yang bermunculan, aib yang diperlihatkan akan hilang penghormatan, sehingga Allah sebagai sumber solusi, Allah memiliki satu sifat. Naon sifatnya teh? Al-Ghafur. Naon Al-Ghafur teh? Allah yang maha menutupi dosa hambanya. Nu kahiji naon? Al-Ghafar. Allah yang akan mengampuni. Yang pertama mengampuni, yang kedua menutupi. Karena hebatnya Allah dengan skenarionya, Allah tutupi dosa demi dosa kita. Bukan Allah tidak mampu, gen Allah mah cetek cenah Pak Beni, cek bahasa Sunda nama. Pak Beni tahu cetek? Cetek. Teu satai kupuna acan cenah kitu. Dikeun ka pertaian ge disebutkeun dina kuku. Teu satai kupuna acan. Keur Allah mah mudah membuka aib hamba, dan bagi Allah mudah menyembunyikan setiap kebobrokan diri kita. Maka duduknya kita pada pagi menjelang siang hari ini semoga menjadi duduk yang menjadi alasan Allah Ta'ala mengampuni seluruh dosa. Amin. Allah Ta'ala memberkahi dari sisa usia. Allah Ta'ala memberkahi dari setiap perjalanan hati yang merasa ditatap oleh sang pemilik sejati, Allah Rabbul Izzati. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat kali salam mugia salalamina dilelerkeun ka panutan alam habibana wan nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina Kanjeng Nabi, ka para sahabatna Kanjeng Nabi, ka para ulama sebagai pewarisna anu nyadar ieu agama dugi ka urang sadayana. Urang lamun hoyong kenging cinta baginda Nabi, maka cintai pewarisna. Ieu mah konsep. Abdi baheula dulu pas saya menjadi seorang tenaga marketing. Baru 3 bulan langsung naik jadi supervisor karena target penjualan tercapai, bahkan melebihi wios dan oroskenogenya. Nah gini, akhirnya pimpinan nanya, apa strategimu? Strategi saya di lapangan adalah
mencintai apa yang dicintai. Contoh, ketika saya mau jualan kan dulu di operator, salah satu operator di Indonesia. Nah kapuku udah mau tadi. Jadi lamun rek jualan teh sok kieu kan abdi mah. Naon karesepna? Di mana kapanggihna dina nalika berbicara, orang yang mencintai akan berbicara tentang yang dicintai. So, ngobrol jeung ahli museu. Kalau dioporkeun teh eupan, mancing, kenur, jeung sajabana. Pasti lamun hayang apal jelema kumaha caritana. Nu resep kulit pasti nu diomongkeunna teh hangout. Iraha libur tanggal ira pasti itu ahli liburan, ahli ulin, ahli mancing mah kamana-mana mancing nu diobrolkeunana. Apa? Dia akan berbicara sesuai dengan apa yang dicintainya. Maka ketika dulu baheula datang ka konter teh nu didongengkeun teh budak we Bu. Berarti ieu bogo pisan ka budak isuk mah meuli mobilan nu 3.000 cenah kieu dibikeun ka budakna hareupeun menjadi kolotna tara meuli tadina akhirna belanja wae Pak. Kenapa? Bukan tentang kebutuhannya, tapi hatinya telah terbeli dengan mencintai siapa yang dicintainya. Seseorang ingin mendapatkan syafaat baginda Nabi, bohong jika pada akhirnya di masa mendapatkan syafaat apabila dia tidak mencintai yang dicintai sang Nabi. Siapa? Para ulama. Maka ngawangun cinta ke para ulama teh lain mere bingkisan. Salah. Mere amplop lain. Kena amplop. Naon atuh? Tapi sami'na wa atokna, mengikuti kebijakannya. Ulah waka di luar di lapas tadi cek Pak Beni, ikuti aturannya. Dimanapun kita berada ada aturannya, maka akan ada kebaikan yang datang kepadanya. Ini konsep. Belajar mencintai yang dicintai, kita pun akan dicintai. Kun ma'allah wa illam takun ma'allah kun ma'aman kana ma'allah. Kasauran Allah dina hadis kursina, anjeun kudu micinta ka kami. Micinta ka kami teh ka saha? Ka Allah. Kumaha cinta ka Allah? Anu kaciri kumanon ge urang hese micintana, ieu kudu micinta Allah nu teu kaciri. Wa illam takun ma Allah, saur Allah geus atuh lamun anjeun teu bisa micinta ka kami, kun ma'aman, maka kudu anjeun micinta ka jalma ma Allah anu eta jalma micinta ka saha? Ka Allah, nyaeta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha tuh urang? Kita 15 abad terpisah jarak, terpisah waktu dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana kita bisa mencintainya? Maka sebagaimana Allah Ta'ala membangun cinta dengan cara kita mencintai baginda Nabi, maka untuk mendapatkan cinta sang Nabi, bangun kecintaan kita kepada pewaris Nabi. Pada akhirnya inilah yang akan menjadi alasan ieu nu bakal jadi sababiyah dina nalika urang mulih ka Allah Ta'ala, dina nalika urang dikempelkeun di mahsyarna kenging ridho ti saha? Ti Allah Subhanahu wa Ta'ala, malah mandar kenging syafaatul uzma ti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah, di pengawasan teh peringatan Isra Mi'raj. Kenapa bahasanya peringatan? Sok ketarucingan bisa ngajawab hadiahna umroh kumpulna di Mekah. Teu kudu nongkosan.
Kenapa diawali peringatan? Sabab manusia itu seperti Pak Beni tadi katakan, mahalul khoto wan nisyan, sering lupa. Untuk yang sering lupa tidak ada obat kecuali diingatkan. Maka setiap tahun Isra wal Mi'raj itu diperingati. Untuk siapa? Untuk kita yang lupa diri. Yang apa? Yang lupa diri. Kita ini sering ingatnya atau sering lupanya? Sering lupanya. Lupa akan esensi dari kehidupan, lupa akan jalan kebenaran. Inilah yang pada akhirnya membuat kita mendapati hati yang sempit karena jauh dari sang pemilik hati, Allah Subhanahu wa ta'ala. Hiji tak diperingati teh kusabab urang mah pohoan. Ya, sholat besok poho rakaat ieu teh 3 apa 5 cenah. Teu papanggih jeung 4. Ai sholat teh jadwal dahar. Sholat heula dahar heula, sholat heula dahar heula. Lamun sholat heula moal kabagian dahar. Lamun tas dahar udud ogena kapanan 8 menit. Can jeung ngawangkongna. Akhirna bisi beak waktuna. Sholat teh heula keur sholat inget dahar. Da keur dahar mah tara inget sholat. Benar kesuami ingat daharnya. Begitu Allahu Akbar. Nah, maksudnya menuna geus ayeuna. Sami Allahu liman hamidah. Kabegan keneh kitu terus di pikiran. Akhirna begitu rakaat kaopat pabelit. Ieu teh 3 apa 5 teu mangih opat. Jadi lila salat teh lain ku peda khusyuk tapi poho rakaat. Nah, memperingati kesaburan pohon. Kedua, kita akan membahas sedikit saja, mengulas sedikit saja tentang Isra Mi'raj. Pinggan, Isra Mi'raj teh sederhanana hablum minan nas, hablum minallah. Karena Isra itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, perjalanan horizontal. Ieu mah hubungan jeung papada manusia. Nu kadua aya Mi'raj. Naik Mi'raj mah berarti vertikal. Artinya hidup yang berkeseimbangan adalah hidup yang membangun hablum minan nas, yang membangun hablum minallah. Ada orang yang baik tapi dia tidak mengenal Tuhannya. Sayang. Menang pahala, menang. Tapi ku Allah dipasihkeun anangan di dunia di akhirat mah teu kabagean. Nu kadua aya jalma anu hablum minallah tapi teu ngawangun adab syariat. Ieu mah jelema nu penting salat usaha tuh boy. Lah engke datang di langit siga Siti Maryam. Siti Maryam jalmi solehah urang. Pasti anu kieu eta cenah leho susut lah engke ditakdirkeun ku Allah disusut ieu pan buktina mah henteu geuning buktina urang tempona dahar mah milu ngantri sugan eta boy dahar acan dahar mah geun we kumaha takdir pangeran. Nah urang ngawangun hablum minallah tapi tidak hablum minannas oge cilaka. Maka yang akan selamat adalah yang berisra dan bermiraj. Hatena nyambung ka Allah, lamun hate nyambung ka Allah, engke perjalanan syariatna bakal dinikmati. Contoh Nabi Yusuf alaihi salam yang dipenjarakan oleh Perdana Menteri Mesir. Apa yang terjadi? Ada ratusan narapidana yang akhirnya mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Yusuf ketika di dalam penjara ia malah tersenyum lebar. Bahkan seorang ajudan Perdana Menteri Mesir bertanya, "Yusuf, ai maneh kunaon sing anu kumaha di penjara teh?" "Saya sedang menikmati surat cinta dari Tuhan." Coba bayangkan Pak,
Padahal kapenjara teh dipitnah. Naon jeung fitnahna? Merkosa Siti Zulaikha. Tapi dia tersenyum, padahal dibuktikan tidak ada. Bahkan bukti dari pengadilan adalah Nabi Yusuf tidak bersalah. Mana bukti yang menguatkan bahwa Nabi Yusuf tidak bersalah? Karena robek di belakang. Lamun robek di tukang berarti dibetot gitu. Lamun robek diharap dipaksa ini belakang. Tapi tetap saja Nabi Yusuf dipenjara. Nabi Yusuf tersenyum dan pada akhirnya pengawal kurang aya nama kalapas. Pengawal kepala lapas masuk Islam. Karena negara Mesir itu bukan negara Islam dahulu. Dia masuk Islam hanya gara-gara melihat betapa hebatnya Nabi Yusuf di dalam penjara. Dia telah difitnah, dia dimasukkan ke dalam penjara, hilang kemuliaannya, hilang segala sesuatunya, tapi yang terjadi Nabi Yusuf menjadi cahaya di dalamnya. Sampai pada akhirnya apa yang membuat orang masuk Islam karena Nabi Yusuf? Satu, Nabi Yusuf menyatakan bahwa penjara adalah surat cinta. Ari surat cinta ti saha tinu keheul tinunya tinunya nya urang sami suratan kudu keheul nu keheul lantaran juratan nu keheul mah paling ge ngadugikeun bejakeun ka tetangga sia cenah isuk gelut jeung aing di sawah misalkannya. Nah, yang cinta itu maka akan memberikan segala sesuatu kepada yang dicintainya. Artinya penjara itu adalah kebutuhan bagi Nabi Yusuf ketika itu. Karena dari sanalah pada akhirnya Nabi Yusuf menjadi seorang raja. Menjadi seorang naon? Raja. Namanya diganti tina Yusuf jadi Raja Yuzarsib. Gara-gara pasti penjara. Maka lamun orang ayeuna diridoan hate, ridho hate kana naon terjadi ayeuna, tingali keluar dari lapas ini akan menjadi pribadi-pribadi yang berlian. Salah satu contoh Nabi Yusuf alaihi salam. Kedua, ada contoh Ziyad bin Sabit. Ada Zaid bin Sabit, ada Ziyad bin Sabit. Dia dipenjara bukan difitnah, tapi karena dosa. Dia kecewa atas takdir yang dihadirkan Allah kepadanya, tapi di dalam penjara ia menemukan rasa di dalam jiwanya. Sampai pada titik di mana penjara ini adalah kebutuhanku. Karena saking liar nafsuna sehingga penjara adalah solusi baginya. Apa yang terjadi? Sebelum sepeninggalnya Umar bin Khattab telah memimpikan bahwa Ziyad akan menjadi ahli surga. Can maot teh geus diinformasikeun jadi ahli naon? Jadi ahli surga. Maka sok urang tingali perjalanan anu ieu. Kunaon ngabahas ieu? Sabab Isra wal Mi'raj teh ieu teh sajabaning perjalanan horizontal jeung vertikal, ieu teh perjalanan spiritual. Perjalanan naon? Spiritual. Aya perjalanan spiritual teh perjalanan hate. Hate nu mana? Hate nu ridho. Hate nu naon? Anu ridho. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sateu acan tepang sareng Allah di Sidratul Muntaha teh saalitna aya 3 kali kejadian anu teu biasa. Hiji, dina nalika baginda Nabi usia 7 tahun. Keur umur 7 tahun palawargi baginda Nabi dibelek naonna? Dadana diculik keur bermain nuju araman jeung rerencanganana, diculik ku seorang pemuda yang pada akhirnya pemuda itu mengaku bahwa dirinya adalah Jibril alaihi salam. Dibelek dadana,
dibersihkan bagian asrorna telas di kumbah ku cai jam-jam dijahit deui selesai ameng deui. Kedua, dina nalika usia 25 tahun. Dina nalika nampi wahyu anu pertama. Di mana? Di Guha Hiro, di Guha Hiro dibelek dadana dibersihkeun manehna. Nu katilu dina nalika bade Isra Mi'raj. Naon cing maksudna Allah nyieun skenario ieu? Artina lamun hayang wauh jeung Allah, lamun hayang nyambung ka Allah kudu bersih naonna hatena kade panyakit hate di mana-mana wae ogena. Di petugas lapas aya penyakit hate, kadang sok ngarasa diri leuwih mulia tinimbang nu dibina. Nu dibina aya nu dibina kasusna A B C K D, urang ngarasa leuwih mulia bisa kasusna leuwih ringan tinimbang nu C J na. Ieu teh jadi penyakit moal cager-cager najan geus kaluar ti lapas ogena. Ieu sadarkeun diri urang. Sadarkeun bahwa kehidupan anu ayeuna teh ieu teh bagian tina proses kehidupan. Urang teh kudu berproses. Abdi masuk nyebatkeun kieu teh disebutna konsep sofa marwa. Maka Pak Beni bulan November kami umroh. Waktu di sofa marwa teringat pada kisah Ibunda Hajar alaihi sholatu wassalam. Ibunda Hajar lulumpatan yeuh nya ka sofa ka marwa. Sabaraha kali Pak? 7 kali puputaran. Sampai dina waktu muter nu katilu kali datang iblis. Ceuk iblis ke yeuh Hajar atuh pikir we kumaneh. Piraku atuh di padang tandus di aya naon? Aya cai sementara baginda Ismail dengek ceuri kehausan. Kumaha ceuk Ibunda Hajar? Boleh jadi saya tidak menemukan air dari tanah yang begitu tandus, tapi saya pastikan saya akan menemukan Tuhanku. Ibunda Hajar teu pernah diwartosan bakal aya cai jam-jam di hadapan sampean Ismail. Tapi Ibunda Hajar yakin bahwa Allah bakal nulungan. 7 kali muter ternyata cai keluar di mana? Di kaki Ismail. Tos lali-lali kecil. Pandini itu teh aya Bukit Sofa Marwa teh aya lampu hejo di luhur teh. Tah setiap datang lampu hejo maka urang teh kudu lari-lari kecil. Ieu teh sebagai simbol bahwa Ibunda Hajar baheula mangih oase. Ari oase teh naon, Bu? Siga tapi eueuh oase teh. Siga aya tapi teu aya siga fatamorgana gitu. Nya kan aya istilah dunia teh fatamorgana cenah. Hayang kasuksesan, ceuk urang teh sukses teh lamun boga motor NMAX, geus boga motor NMAX. Neangan deui hayang boga mobil akhirna eueuh kesuksesan teh. Sukses itu ketika keluar dari lapas. Begitu sukses keluar dari lapas, ternyata ia ingin mengejar yang lain. Gitu ya dunia mah. Sukses ketika sold out bisa kawin, geus kawin rundet. Maka sukses ketika punya anak, geus boga anak rundet. Maka sukses ketika bisa menyekolahkan anak, geus boga geus nyekolahkeun rundet terus. Jadi fatamorgana kesuksesan di mana mah? Di dunia mah matak capek jalma nu neangan kesuksesan di mana? Di dunia. Da dunia mah lain tempat kesuksesan, tempat berjuang. Jadi kaum rebahan mah eueuh tempat sabenerna di dunia teh. Da dunia mah tempat berjuang. Dunia mah tempat berjuang. Nah, dina nalika Ibunda Hawa kenging cai di handapeun sampean Ismail. Kumaha ceuk Ibunda Hajar, ceuk Ibunda Hajar zam. Naon zam teh? Kumpul maksudna eta cai ulah nepikeun ka
kaditu kadieu gitu sabab butuh zam-zam disebut we ayeuna jadi naon cai jam